Alhamdulillahirabbil alamin alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu para asatid Sohibul Maqasid anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah. Luqman bin Hakim pernah ngobrol dengan anaknya. Ya bunaya la yakunu arda'un nas kullihim. Wahai anakku, tidak semua orang itu akan mengikuti keinginan kita. Jadi desa kabeh jelema bakal nuturkeun kahayang urang. Mata urang ibu bapak lamun ngalakukeun hiji perkara nu bener jalan dan tidak perlu mendengar orang lain ngomong kepada kita apa. Karena setiap manusia akan punya pikiran yang berbeda-beda. Makanya Luqman bin Hakim mengatakan la yakunu arda'un nas kullihim. Coba ibunya Pak, urang hajat hareupeun imah da diomongkeun. Cing atuh hajat teh ka gedung. Ngarah teu padugdek. Ya. Atuh di gedung cenah hajat teh di dugdek ieu cenah di lemur di imah di tengah gang. Dicarioskeun ya teh. Pindah urang teh ka gedung dan nuturkeun kahayang pikiran jelema. Geus di gedung teh. Tuh cenah hajat segede kitu nyolol hayang di gedung. Hareupeun imah we kapan tadi geus hareupeun imah atuh teh hajat teh. Urang teh dituturkeun diganya atuh nya tungtungna mah di hareupeun imah teu di gedung diomongkeun keneh tungtungna teh hajat. Nah kalau lihat kabehanana Sohibul Maqasid teh hajat moal asna diomongkeun wae cenah asa serba salah dan manusia itu akan seperti itu. Makanya la yakunu arda'un nas kullihim. Moal bisa jelema kudu nuturkeun kahayang jelema kabehanana. Kalau Anda sudah benar ikuti aja dan tidak perlu kita menggubris. Makanya Luqman bin Hakim bawa anaknya, yuk cenah urang nyobaan, urang nyaba cenah. Akhirnya dia bawa. Ketika dibawa pas urang kaman urang nyaba pokoknya. Akhirnya dia keluar membawa keledai. Membawa kuda yang kecil. Lalu dituntun keledai itu oleh dua-duanya. Ngaliwat ka hiji lemur. Eta cenah kuda teh dikaluarkeun teh lain tumpakan dan ditaruntun kuduaan. Didenge di Luqman bin Hakim dangukeun ku Luqman teh ingat dengekeun tiganya jelema geus nyarita cenah. Akhirnya si anak itu naik ke atas keledai. Naiklah anak itu, anak Luqman bin Hakim. Setelah naik lalu lewat ke suatu kampung, orang-orang ngomong, "Beu eta budak." Cing atunya manya bapak nuntun ari budak naik. Akhirnya apa yang terjadi? Pak seni ditinggali jelema ngaromong wae tadi dituntun kuduaan diomongkeun ayeuna ujang nu naik diomongkeun geus atuh ayeuna mah ujang nu turun bapak nu naik. Akhirnya naik dia ke batu Luqman bin Hakim sudah di atas kuda di atas keledai. Akhirnya lewat satu kampung cik jalan teh etanya di kaohan kuda leutik jeung ku bapana pan eta teh paranti budak harusna. Mulai jangar ya. Mulai bu dalam sababna da dituturkeun we nih cenah karohan cenah make jeung kuda leutik ku kolot atuh eta mah paranti budak. Karohan teh bisi boleh kieu bu karohan teh sapertos murang kali jajan cilok ibu ngasaan teh tah karohan teh. Budak teh aya cilok hiji deui ku urang direbut mamah ngaraosan tuh teh eta karohan ngaranna. Akhirnya bu jalan jang senting ngararomong wae cenah. Geus ayeuna urang naik duaan. Lalu naiklah dia dua-duanya ke atas kuda itu. Setelah dia naik di atas kuda dua-duanya lalu lewat ke suatu kampung. Lalu orang ngomong seperti ini, eta kuda leutik kuduaan atuh.
cing atuh senangnya baru kepikiran atuh senang kuda segede itu kuduaan. Akhirnya dua-duanya kemudian si anak itu berkata, ya abati, wahai ataupun ayahku, kenapa urang asa capek cenah ieu teh cenah diomongkeun wae. Kata Luqman bin Hakim, inilah yang saya ajarkan kepada dirimu, la yakunu ardaun nas kullihim, moal aya jelema kudu nuturkeun pikiran urang kabehanana. Tidinya mulai Luqman bin Hakim kemudian anaknya mengerti bahwa ternyata ibu bapak lamun urang migawe hiji perkara pasti bakal piomongeun sakitu. Keun we jalan we. Selama itu baik jangan ataupun jangan apa? Jangan mendengar orang lain ngomongin kita. Selama baik jalan aja. Cok, da urang ieu ngariung kieu lalawar apa saur-saur teh aya nu ngomongkeun aya. Aro-olo seneng ngaraji teh. Puting cing cari cing di imah. Da itu nyari situ. Tete anu ngomong gitu teh bari teu ngaji manehna teh. Nya, diomongkeun deui urang teh cicing di imah, atuh ngaraji atuh nyari cari cing di imah. Da kieu atuh hirup mah. Makanya bapak-bapak ibu-ibu dalam ilmu jiwa, dalam psikologi positif dikatakan kalau Anda ingin sehat maka Anda padorobna ala adanihim. Kalau Anda ingin sehat, tutup telinga Anda ketika membicarakan kebaikan yang Anda lakukan. Udah tutup aja. Coba Pak Soibul Makosid kena jalan nih Pak. Nya, udah beres hajat lagi. Terus di istrena engke isuk ge aya nyari taken geura. Nah hajat teh gawat beresan nya tuh. Bakal aya keneh Bu gitu. Kenapa? Karena tidak akan apa? Tidak akan berhenti manusia untuk tidak satu pikiran dengan kita. Nah, ini mungkin prolog dari saya. Mudah-mudahan Ibu, Bapak anu caralik di dieu anu lipat. Ya. Anu dina bangku, mudah-mudahan pahalana mah sami teh bentennya. Tuh alhamdulillah sim kuing. Biasana pangajian teh diriuk ku nini ayeuna mah aya tinggal ngarawat. Rada senghar saeutik ka usaki. Nya moal cantik ngaji teh ari diriung ku badag orang hari kuning mah jo hayang beres teh ku pangajar. Tah gitu. Neng ulah ka ngejar. Atuh suka we atuh. Kaspet-setan ku salucu. Ya, dugi ka tamat neng. Da budak urang mah hese ngaji teh ulah lawar atuh. Mata alhamdulillah aya. Mang dipayurnya keun ya, didoakeun cing parahnya ngiswanya. Ya gitu. Tadi teh rewas ibu sim guring teh pangpayuna nini mata rewas sim guring teh ripet teh ayeuna alhamdulillah geuningan rada kasilok. Punten mak wios da genep 2 asal jerona we 2 genep nya daripada neng 2 genep jerona genep 2 nya tah neng gitu we. So Bu, nah kita berbicara seperti apa ini ada sebuah ayat Quran yang cukup hebat dan ini akan sesuai dengan fenomena baik itu jodoh dan ajal manusia. Apa ayatnya? Khamsun la ya'lamuhunna illallah. Ada 5 perkara yang tidak diketahui kecuali Allah. Ya. Jadi hanya Allah lah yang mengetahui ini. Adapun manusia memaksa untuk mengetahui, maka itu ada sebatas dari 10% kemampuan akalnya. Mulai nulawi moal. Apa yang khamsun la ya'lamuhunna illallah? Yang 5 perkara ini yang gaib yang hanya diketahui oleh Allah. Yang pertama adalah innallaha indahu ilmus sa'ah. Sesungguhnya hanya milik Allah lah yang mengetahui kapan hari kiamat itu akan turun, kapan hari kiamat itu akan terjadi. Ini hak Allah. Adapun Rasul Pak hanya sekedar untuk memberikan ciri-cirinya saja. Rasul tidak tahu, walaupun sudah diberitahukan oleh Allah lewat wahyu bahwa Jumat itu akan terjadi kiamat, Jumat akan terjadi pada hari jia atau hari kiamat. Tapi Jumat yang mana? Itu gaib. Ya, khuliqal Adam yaumul Jumat. Ya, Adam diciptakan pada hari Jumat. Waktu pia Adam pa yaumul Jumat. Adam pun diwafatkan oleh Allah hari Jumat. Wa taqumu sya'ah illa yaumal Jumat, dan tidak akan terjadi kiamat kecuali hari Jumat. Jumat iraha. Lan duka Nabi mah karek nerangkeun hungkul eta ge diwartosan ku Allah. Ya Muhammad, engke teh anu bakal kajadian teh, dan Rasul tidak tahu lahirnya Nabi Adam kecuali dari wahyu. Begitu. Dan Rasul tidak tahu kematian ataupun wafatnya Nabi Adam kecuali dengan wahyu. Dan Rasul pun dikasih tahu oleh Allah dengan wahyu bahwa akan terjadi kiamat pada hari Jumat. Tapi di Inggris ada penelitian, rata-rata orang meninggal 40% hari Senin. Itu hari Senin.
Malah di Inggris, Bu, banyak para anak-anak yang dia meninggal dunia mendadak pada hari Senin. Selain bapak orang tuanya, kemudian anak-anak pun rata-rata meninggal hari Senin. Kenapa? Karena di rata-rata di negara-negara Eropa menghadapi Senin itu stres luar biasa. Karena dia harus menghadapi pekerjaan satu minggu. Kata mun budak poe Sabtu tinggal mun rek Sabtu jual bunga budak, komo rek Minggu bunga. Nya, tapi mun rek menghadapan Senin jual budak. Sabab naon? Ternyata bukan saja di Inggris, di Indonesia di sarua. Naon da kabayang poe Senin teh sakola panjang saminggu. Dan itu ternyata Pak, serangan jantung rata-rata hari Senin. Serangan jantung hari Senin. Ini poe naon? Tah ini mah paru-paru. Mun, bapana mah Senin. Ini di Inggris bukan di kita. Ari urang Indonesia mah poe naon we tara mikiran tara mikiran waktu di urang mah rek naon wae ge tidak ada masalah. Kenapa? Karena di sana punya data statistik. Ataupun di negara-negara Eropa itu ada data statistik. Kapan ataupun lebih banyak mereka meninggal hari apa, kemudian lebih banyak mereka stres hari apa, itu udah ada datanya. Da urang mah ngitung kalau batik di mana atuh. Jeung pabeuyut jeung urang barang dagong kamari teh dibalaskan we teu narurut sakitu we. Kamu lamun di data statistik Pak, tidak seperti mereka. Dan ini kunci bagi kita semuanya. Apa? Allah hanya ngasih kepada Rasulullah sekedar tahunya, tetapi Rasul pun menerangkan kepada kita itu hanya sirinya saja. Terang kiamat sama iraha. Cuman Rasul menerangkan. Sipil ngejelaskeun dua betong seueuting Pak. Da seueur dina hadis. Komo dina Bukhari mah ataupun dina Bukhari ciri-ciri kiamat Pak dugikeun ka min asrati sa'ati ngaberebet atuh. Dua we heula saur Rasulullah, apabila perempuan khamsina imra'atan rajulun wahid, apabila perempuan 50 berbanding satu laki-laki, saur Rasul ieu teh kiamat sakitu. Tapi ternyata paradok, terjadi perbedaan ataupun terjadi apa? Ataupun terjadi paradok, bertolak belakang. Ternyata ayeuna loba lalaki teresep ka awewe. Dia lebih senang kepada laki-laki. Malahan Bupati Cianjur mengatakan katanya bahwa ternyata ada ledakan peningkatan di Cianjur, laki-laki senang laki-laki. LSL namanya. Naik katanya. Itu di berita itu. Bahasa sekarang LSL. Kalau dulu itu namanya homoseks. Begitu. Jadi laki-laki suka laki-laki. Tuh tinggal Pak. Ongko awewe leuwih loba. Tapi nah laki lebih sekali laki atuh. Naon sababna? Sabab ayeuna loba awewe teu katingali geulis, tapi lalaki di dandanan leuwih geulis tibatan awewe. Nya. Da nanti seueur lalaki teh kari itu atuh. Geulis. Dan ternyata ketika ada diwawancarai di salah satu media sosial, ternyata dia suaminya itu suami istrinya itu laki-laki. Begitu ditanya, kenapa engkau beristrikan laki-laki? Jawabannya apa? Bagi kami lawan jenis tidak perlu, tetapi bagi kami yang penting ada lubang. Begitu aja. Itu jawabannya. Terus belak-belakan. Naon sabab? Kernaon senang. Beda jenis ge. Naon sababna? Dadak yang penting apa? Lubang. Itu aja. Jadi nu penting aya liangan. Nya mohon kernaon geulis kali aya liangan mah. Ya. Nya begitu ayeuna teh mun jalmi teh Bu, Pak ayeuna teh milarian liar atuh sebetulnya. Pan urang ge murah teh milarian liar atuh Pak. Tah jalmi teh dugikeun ka kitu ayeuna teh. Dan ini di acara di acara talk show yang sangat besar itu. Dia udah belak-belakan. Malahan salah satu perdana menteri di Eropa di Luxembourg, dia sengaja membawa pasangannya adalah apa? Laki-laki. Laki pasangannya teh. Ini adalah pasangan saya, sudah tidak malu. Naon margina Bapak? Ongkos cek Nabi, awewe teh leuwih loba tibatan awe lalaki. Tapi nah lalaki dia lebih senang kepada laki-laki. Karena ini terjadi latar belakang pendidikan ruqyah yang tidak ada. Saya yakin Indonesia tidak akan. Tapi Pak lila-lila, lamun ieu teh dididik, itu luar biasa. Tidak ada laki ayeuna mah geulis atuh. Di dandanan bikin enggak ditinggalin teh saking colong kene nu ieu nah nu di imah rumah so kata jadi akhirnya kumaha jadi itu Bu, betul ini ibu harus siap. Kenapa? Karena ibu bersaing nanti dengan siapa? Dengan laki-laki yang lebih cantik, dan suami itu bisa tergoda. Punten mun ameng ka mana ka kota ngajajar teh dalam lobana malin awewe lalaki eta teh ngan didangdanan awewe. Talalawora tuh Pak,
Ini tantangan luar biasa. Ongkos sahur Nabi 50 berbanding hiji. Iya geningan. Jelema teresapkeun ka awewe. Karena bagi dirinya rumah tangga tidak perlu, maka bagi dirinya yang penting apa? Dapat melampiaskan. Ini yang disebut dengan apa? Seksual insting parade ataupun apa dia itu? Seksual insting. Insting dari seksualnya sudah tidak sesuai dengan ketentuan Allah. Makanya dikawinkeun, ditikahkeun. Alhamdulillah salam. Punten Bu. Engke mah aki-aki hiji para butso. Mata gawat neng bila karawin tadi. Aslina kaburu engke kejadian 50 berbanding hiji. Aki-aki ge engke parbut engke mah. Jeung aki-akina teh hiji deui eta teh. Nya, da sok teh ayeuna sagrana aya pijodoeun mah geus mending kawinkeun Bu. Naon sababna? Lainana urang teh apal. Punten nya tinggal teh apal umur mah. Aya nu kapayunan ku ajal, aya nu kapayunan ku jodoh. Da teh apal. Semua sudah diganti ataupun sudah ada dalam urusan Allah. Jadi yang pertama, Rasul hanya menerangkan cirinya, tetapi tidak tahu kapan kiamatnya. Yang kedua, kata Rasulullah, ciri kiamat di mana seorang pembantu melahirkan majikannya. Tuh, saya. Apa ya Rasulullah katanya? Dengan seperti apa? Hiji waktu engke bakal loba budak anu nitah inung bapana migawe pagawean dirina. Kuduna mah budak teh migawe pagawean inung batabana, ieu mah engke dibalikeun ku barudak teh. Kenapa? Karena anak-anaknya terlalu sibuk, akhirnya dia memperkerjakan mayar batur teh bisa, akhirnya inung bapana digawekeun bae teh dibayar. Cek Nabi, ciri kiamat nanti bakal ada seorang pembantu melahirkan majikannya. Nah, bakal seperti itu. Sok ibu akhirnya, mah, ini tips budak. Neng bari digawe jeung si Aa. Heuh ka dieu neng dulu atusna. Jeung geus. Dititipkeun we di dieu. Nya wayahna wes namanya. Nah, tuh neng lain milarian pembantu atuh non baby sister. Ah, cenah baby sister mah mayar, ari ka mah gratis kieu. Nek jadi ibu saran teh we barudak ayeuna. Baheula mah budak Bu, 18, 15 da teu ngeus sasaha atuh. Diurus sorangan. Budak ayeuna mah kada ke hiji geus lieur atuh da. Wah mayana we cek inungna teh. Heuh bae jeung neng. Ku mah didoakeun cing lancar we ieu na digawena jeung usahana. Keun bae insumah kumaha we ka dieu dieu. Nya mah wayahna we. Heuh jeung bae mah penting cing sehat doakeun mah. Gusur eta si budak teh. Geus eueuh ka era simpen. Teh tempo Sabtu jeung Minggu perek. Jalan-jalan ke restoran, inungna kada dibawa. Kada dibawa. Mas neng jeung si Arek tuang di restoran mah mau dibawa neng teh kedas wios da mah mapan sapoeuna saminggu sedang ngurus incu wayah neng mang cicing ayeuna istirahat ih lain dibawa ya hapunten lain urang dieu lah lain urang dieu mah urang dieu mah beda saeutik sumun ibu teh sok cobi geranya akeun bae da urang obrolkeun we da urang obrolkeun ngarah naon ngarah jadi pelajaran naon sababna karena ada sebuah teori kalau Anda memperkerjakan orang tuamu menempatkan orang tuamu seperti raja maka rezekimu akan seperti raja tapi kalau Anda menempatkan orang tuamu seperti pembantu maka rezekimu akan seperti pembantu mata geuningan teu lancar naon teu ngabuburialan da bongan atuh indungna dibantukeun mulyakeun atuh inung bapana kada babari mulya rezekina tah eta Pak ieu pelajaran hebat kan wios buteuna naon kan urang jeung sane dikawinkeun ngarah naon ngarah mah teh teu ngurus da meureun keneng diurus ku si Aa kawinkeun orokan bikeun budak dua incu genep da kabeh diurus ku ini jeung aki-akina kenapa saya ditanya kemarin ada pengajian Ustaz bagaimana saya menitipkan anak saya kepada orang tua saya? Saya jawab begini, lamun hidup atau ibu ramah anjem hirido maka budak bakal soleh. Tapi lamun terido wayana cokot. Naon sababna? Budak sok bau. Budak sok loba masalah. Naon taros ibu ramah ridoan teu? Mah, neng bade nitip urang kali, mah rido teu lamun dititipan. Jung neng rido mah, insyaallah lahir batin sok teu da naon. Tapi lamun ngaganyel dina hate cokot deui sabab eureun hiji mun teu salakina bojona naon sababna bising ke budak loba masalah
sabab dicekal kuno hate teu ridho mah paman sakito palahu suktu lamun hatena teu ridho Allah bakal kabenci sakitu kartos ibu tong ngaharulang kieu itu siga anu ieu siga anu kalau lalajo ieu sih ieu mah lain pangajian atuh marlog ieu mah atuh siga lalajo tepat ieu tenang ibu kan ya so. Marido katitipan murang kali ku putra emak ridho Ustad abdi insyaallah budakna bager nang neng anu nitipkeun anu nitipkeun wayahna kudu emot naon sababna kabeh bisnis terma mayar 1,5 juta atuh pirang bara ka inung anjeun bagjakeun we dinu akhir hirupna sakitu sok nya ada nggak iya pemerintah mah pas na ieu rek nitip ieu cenah ka itu ka mak cenah entong cicing mun geus teu kaurus kakara lamun ayeuna bener teu kaurus naon kuduna mah diurus kolot teh der ku urang di pahapean teh nya alhamdulillah untung pengajian nya kan wae pak ieu teh urang teh hayang ieu teh mararenet ieu teh rezeki teh Bu mararenet asli ieu teh nepikeun ka hutang wae leutik teu bakedeuna teu beres-beres ieu teh aya nu menang ieu teh rezeki teh di mana tadi nu kalalit teh nu sarit teh di nu aralit kieu jadi marana ceur sampah lamun walungan mah ieu teh kapan net ieu teh jual ejing langsung poe Senin maaf geus neng rek eureun digawe naon nembe usah ucuk kitu pagian gaji teh teu nama naon teu cukup wae cenah batur malahan anu teu digawe masana tingali cenah bisa kurban ari neng jeung si Aa sakitu duanana digawe nah da nahaban we nalima daging kurban can pernah hayang eta can pernah kurban ada kemungkinan dari sana saya bukan mengajarkan salah silahkan pikirkan dulu ini silahkan ibu bapak perhitungkan apa yang harus kita lakukan dengan catatan paman rodiya falahu ridho waman sakito falahu suktu teorinya apa? Ridho atau ibu rama urang ridho Ustad insyaallah diberikan ridho ku Allah ridho Ustad di sana cabut deui we cana ke Bu naon bisa ngahalangan karena sagala sakitu tah eta ciri kiamat anu kadua sa Rasulullah ciri kiamat anu kadua eta mah ibu bade dagang di pasar bapaknya bade di pabrik di damel wayahna we lamun incu dititipkeun ka ibu rama ngobrol jeung ibu rama ma ridho teu ma katitipan ku abdi sok ngobrol lamun ibu rama anjeun nyurucut si soca neng alhamdulillah geuning neng teh nanya emak padahal emak teh geus 5 tahun katitipan kakara nyarita ayeuna ya kakara nyarita ayeuna ada mah kakara adina ge tadi peuting ya madah sing indungna teh tah bener usah lucu asa nekean budak materek nyarita eta nu hese ieu teh cenah tah geuning ari ku ustad punten Bu sok sakitu we sakedik we lamun rezeki urang hayang gampil omat tong ngahesekeun kok sakitu lamun rezeki urang hayang menang sok susahkeun kolot urang kenapa karena teorinya seperti itu teorinya seperti itu pun anaknya dikawinkeun kamari suga neng urang andahar hayang nikah jeung ngarah urang andahar nu tadina 5 jadi 4 dibawa ku salakina hareup teh 2 poe dibawa jeung salakina jadi nama ada nya jadi jalan we keun bae dari pikiran lieur-lieur ayo ada kumaha ada lieur-lieur di pikiran geus da budak hayang diimah hidup lipok atos we keun bae nu penting mah doakeun we Bapak cing sehat aya rezekina sakitu we ibu tah eta kuncina Pak da seueur ciri kiamat teh sebetulna mah nabi ngamisilkeun tetapi kehidupan ini yang real sekali gitu kan kehidupan ini real sekali tah eta nu kahiji nya jadi sakali deui ciri kiamat sapertos kitu jadi ku Allah tos diterangkeun ka urang sadaya hiji tah eta dua yang kedua apa yang khamsun la ya'lamuhunna illa ataupun illallah Allah yang maha mengetahui. Yang kedua wa yunazzilul ghaisa di mana hujan bakal turun di mana rezeki bakal dititipkeun ka saha eta rahasia Allah mata dina Quran Pak rezeki mah kaitanna sok jeung hujan
Lamun Allah ngalunsurkeun rezeki berarti nulungkeun surun cai. Tah biasana seperti itu. Mata Allah ge bakal uningan. Ieu teh rezeki teh keur saha poe ieu. Da urang mah teu uningan teu. Jebret ibu icalannya ngajajar icalan. Tinggal Pak, rezekina beda-beda. Nu ieu meunang sakieu, nu ieu meunang sakieu, ieu meunang sakieu. Malahan aya nu poe ieu ari dahareunana ni aralus pek teh eueuh nu meuli. Nah, bu nu dagangna kuleuh beak. Nya dikersakeun nu dagangna kuleuh. Nah, jeung tara hukuman. Eta geura nu dagang, budak teh ngariung we bari gagaro sakabun ka dieu. Asupkeun di kana samara geura budak teh, tapi ngariung deh barudak teh dikersakeun beak wae teh. Ari anu beresin make ieu digali bajuna nu saragam bu nepikeun ka minyak sengit ngaharulang we eueuh nu meuli marukana rezeki teh ditantukeun ku nu gaya teu kade nu dagang gaya can tangtu payu nu dagang kuleuh can tangtu manehna moal payu naon sababna wa yunazzilul ghais maka Allah yang menurunkan hujan itu rahasia Allah dan hujan identik dengan rezeki. Maka lamun bade hajat teu kudu ngunang pawah. Nah, bisi erahan kahujanan buluku, nah, makanya aya pawang kabulusan. Ya, pawang kabulusan. Ya, kenapa? Karena kunci dari sana. Makanya bapak ibu berdoa dari rumah tangga gitu, dari rumah tangga gitu. Tinggal aku ibu bisi teh percanten, mun urang gedung urang kali opat, rezeki budak nomor hiji jeung milik budak nomor 2 terkadang beda. Nomor 2 geus boga mobil. Nomor hiji macan boga imah-imah acan. Nah bisa gitu Ustaz. Apa rahasia Allah atuh eta mah? Teu ku urang teu kudu dipaksa atuh. Neng, tinggal ya tuh tinggal di sini. Adi maneh mah geus boga sagala. Adi maneh sakitu panggeulana keluar. Nya keluar ti mah teh panggeulana tapi can bogana naon. Adi maneh geus bogana naon. Atuh mah apalagi mah abdi nu kadua kitu. Enggak bisa seperti itu, Pak. Karena apa? Ini. Makanya Allah menurunkan hujan itu pun terkadang begini. Cobi, RW ieu hujan. Nah, RW henteu Pak. RW 11 hujan, RW 10 henteu. Mata ti RW 11 teh ngariuhan ka RW 10. Nah, asna ibu kadari mana we nuju hujan di ditu. Eta beda RW, Pak. Sakapeung Bu lain beda RW. Ternyata ada satu rumah ini keturunan hujan nu ieu mah henteu. Sabab dan tah eta rahasia Allah. Pan urang sok ngadoa dina salat, beres salat, Allahumma la maniya lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u jadul munkajat. Lamun cek Allah ieu rezeki milik bakal tepi, maka nu ngahalangan ge moal bisa. Lamun cek Allah ieu milik teh moal tepi, diudag-udag ge moal dugi. Sabab Allahumma la mani'a lima a'taita. Tah eta Bapak Ibu. Nya sok cobi neng anu tadi parantos di istrenanya sareng caroge cing yakin we teu kudu loba pikiran naon sababna wa yunazzilu minal ghais sudah ditentukan oleh Allah turunna hujan lain kahoyong urang tapi lungsurna hujan kahoyong Allah jeluk Pak dodar gelap donya rumput anu ibu rumput bisi hujan ada teu hujan ari eta cenah kangonaon atuh gelap ari gelap dari mulai turun hujan sakapeung Bu teu aya gelapan heula Pak jo jebret we hujan teh turun kenapa rezeki ge sana terkadang turun ka urang teh teu make ciri jo lungsur we teu puguh-puguh jo aya nu neupeulan nya nah di udang diudag-udag ti loba teu meunang nanaon sigana si bapak ieu meunang loba duit cenah ieu katingali sumangat kitu ti jam 3 geus kaluar abek teh balik Bu teu mawana naon malahan rodana geuleung rodana eueuh cek bojona teh panah cenah ari rodana teh kacana maksudna bapak teh bolo-bolo batihan roda geuleungit aya nu mawak tapi bojona sorga Bro sawios Pak mamah maku bapak mulih ge geus atoh kumaha lamun jeung bapak leungit malah menjeng bapana leungit untung cenah ieu mah balik cenah bapana hungkul ge kan bae roda mah bisa ditinggalian tapi lamun bapak eueuh deui sakieu-kieuna jeung eueuh nu sarupa deui tuh Bu karena apa ini terkadang seperti itu dicirian Ustaz rezeki mah sakitu we makanya disebutna pawang rezeki hujan ge aya pawangna rezeki ge aya pawang
Saha pawang hujan suhunkeun ka Allah, rezeki suhunkeun sami ka Allah. Tah tinggal Pak simkuling terangkeun di mana-mana. Ku corona ada di rumah atuh sadayana tuh rumah makan hampir-hampiran. Ayeuna jebret we punya alhamdulillah marajeng deui tinggal. Ku Allah teh dibuka-bukakeun deui rezeki. Kamari di kebun binatang, tadi narek ningali monyet, dan teka ningali jelema we kamari. Nah, hulu deui hulu jelema deui. Sing teh mana monyet da kasilep atuh ku jelema. Ari gratis 1 aya 200, aya ujungnya aya 2000 nyepuh ku atuh. Tapi kucing kuring alhamdulillah ya Allah ngobrol jeung ngurus kebun binatang Ustaz alhamdulillah ayeuna jara rajak deui sarehat deui cenah sato teh kamari mah 2 tahun ngaharuleun salah stres. Teu aya nu ngalongok cenah. Begitu aya nu ngalongok deui mah jo sarehat deui we dalar sejami mah kitu. Tah geuningan ku Allah dicabut we ayeuna sakitu rezeki jamin katutup ribuan jutaan. Makanya Bapak Ibu yakinkan Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima manata. Sapertos hujan teu dipikahoyong ge saur Allah lungsur sanyajan hujan Bu ku urang dipikahoyong nepikeun ka sarolat istisqa. Ngonang kiai, ngonang ustad ngajajar di lapang. Careurik hujan. Bu, careurik kali hayang hayangna turun hujan, hari hujan teh turun. Cek Allah teh eta aya cisosa. Wayahna ci hujan mau diturunkeun dabungan ngadoana bari careurik. Atuh gigireun nu ngadoa teh aya tukang cai, aya tukang channel, make jeung istisqa atuh eta mah share channel. Nya. Tah Ibu, Bapak eta rezeki. Kartos ayeuna mah rahasia Allah nya. Nah hidup anu tos ditikahkeun, cing yakin tinggal witan enjing rezeki hidup bakal dibukakeun ku Allah pantona. Naon sababna? Sabab an nikahu miftahu rezeki. Nikah teh mukakeun panto rezeki. Insyaallah. Ayeuna mah Ibu gaduh ieu, gaduh naon? Di bumi. Gaduh naon? Garpu. Gaduh garpu. Senok garpu. Sok sering dianu garpu tara. Taranya tuh. Tara. Keur naon atuh dibeuli? Cing Ibu keur naon? Naon nyolok baso. Ngabasona ge langka. Urang teh dibeuli we naon sababna? Da bener-bener teu perlu teuing atuh, tapi dibeuli we ngaran naon? Hayang katingali boga pakaian. Da keur bobujangan mah teu kapikir meuli garpu atuh Pak. Neng ayeuna da teu kapikirnya mengsal garpunya. Tuh. Ngajenghok neng. Kok lamun ditanyaan ku Ustaz. Tuh, da kakak naon? Begitu rumah tangga, udah meser garpunya. Meser. Cek salakina teh, entong neng, ulah garpu heula, calana dalam heula. Aya naon ieu teh nyambung atuh sing teh. Mun cenah dari naon keur naon gaduh garpu ka dieu di calana kitu. Tuh, Ibu, jadi sadayana teh geus ayeuna mah urang meser ieu. Nepikeun ka di bumi teh Bu ngajajar anu tadi teh kapikir. Tah eta jadi sakali deui rumah tangga mukakeun panto rezeki. Nu katilu. Wa ma taqidul arham, dan orang tidak tahu apa yang ada di dalam rahim ibunya. Simpuling sok ningal naon hileud ieu, hileud peuteuy. Uninga hileud peuteuy. Sok eta tingali eta hileud peuteuy ka mana asupna? Jol aya di jero. Lawangna ti mana lawang? Diperatoskeun ya Allah ieu hileud peuteuy dikersakeun hirup di jero. Tah eta teh gambaran saur pun guru nuju di pasantren lamun hayang apal rahim di jero aya janin tah tingali hileud peuteuy teu katingali ti mana asupna tapi jol aya di jero. Sakapeun hileud peuteuy hirup di jero cing dahar naon? Ari hileud peuteuy tuangan naon? Lan peuteuy. Mata lamun hileud peuteuy katuang tong sampah eta teh peuteuy keneh. Maka jeung deg-degan eta teh sok didahar cenah eta naon hileud lain eta teh peuteuy yang berbuah bentuk eta teh.
Da buktina kumaha geus di mana atuh ibu sok rek naon tuangna sok teu eta hileut tidinya asupna kitu ka hati ku urang sakapeung urang teh coelkeun lep da moalna naon moal usah moal yakin usah yakin naon sababna cing atuh naon pernah ibu eta hileut peuting ngadahar baso nya can aya naon anu dituang naon peuting artina dia tidak memakan apapun dan dia sehat dan oleh Allah sudah diatur nepikeun kanu kitu wae ku Allah mata gidul fil arham moal aya nu apa eta wae teu katepi ku urang Pak mata tong loba ting muji jelema naon sababna moal aya nu leuwih ti Allah lamun aya jami Pak tiasa nyiptakeun pesawat moal leuwih manehna nyiptakeun manuk moal sok bisa ngieun manuk hese ngieun manuk mah atuh nya geuning hebat ngieun pesawat moal lain budugain eta dugikeun ka kitu eta mun urang anu profesor teh ti Itali ameng ka gunung di gunung aya tukang misel nini geus kolot begitu jajan misel rang misel anu aya gula di jero teh dengan baturna comro begitu dibuka keluar gula si profesor ngahul ieu ti mana gula asup tinggal profesor keur diheureuyan ku nini balik si nini na kitu sakola nah sih si emak balik si emak teh keur kieu mak dupi ieu timat gula ka mana lebetna cek sini moal di bejaan naon sakolana ge luhur coba apa teh kapikir eta ti mana gula asupnya tapi kalem we tuh jadi naon mah jelema ulah takabur teh eta ku Allah ditinggal Pak naon anu aya dina patuangan mata begitu rahim itu disiapkan janinnya oleh Allah maka payan puhuru ditiupkeun lamun ayeuna aya jami tiasa ibu ninggal lalaki jeung awewe mung sakitu langkung tidinya mah teu apal kumaha budak keur mules di jero nya kumaha murang kali ngarenghap di lebet teu apaleun jami ge dokter gedu dokter kandungan teu tiasaeun karena apa karena itu ada dibatasi atuh keur naon ada ayat-ayat Quran itu kalau semua yang ada di perut ibunya dia tahu keur naon mun kitu mah nya mata ku Allah teu dirahasiakeun betul orang sekarang sudah tahu ini laki-laki dan perempuan tapi selebih dari itu tidak ada malahan Pak eleh keneh ku kolot baheula teu make USG apaleun awewe jeung lalaki di jero tina naon dari pundak orang itu ketika dia itu hamil lamun dendek kakatuhu ieu teh budak teh lalaki lamun dendek ka kenca ieu teh budak awewe kolot kapungkur kitu kan neng sasiha alaeun muhun cenah pilalakieun cenah di mana mah eta dendek kakatuhu cenah kieu neng sasiha alaeun muhun cenah eta cenah pi awewe budak teh cenah di mana mah eta neng dendek ka kenca. Oh tidinya saya belajar ternyata dulu ada seorang profesor hebat mengatakan dalam rahim seorang ibu bayi laki-laki sok nyeret ka katuhu dalam rahim seorang ibu bayi perempuan nyeret ka kenca kolot baheula mah teu sakola tapi apa mata engke tingali anu bobot dengdek na kabelah mana malah mun ngajengkang gini dengdek na teh eta duka ayo usah nganu dengdek na katukang teh mah duka naon jero na bisi kalapah ya. Mulai Bu di sini Pak. Nah, kayak nyambung sareng jodoh anu tadi teh. Entar namanya si mungkin harus dupi teh cing teh udah mana pamagetna? Cenah usah saya teh. Alhamdulillah atuh. Da panganten tos di dieu da rombonganna mah diari make dimarahi. Nyata eta sami jeung pun lanceuk mah saamparan. Pun lanceuk menikahna teh bojona teh ngareneng bumina teh kitu. Mata si mungkin oh cenah kumaha teh hajatna. Pan kudu seserahan urang mutar heula geus ka dimana kedah kumaha atuh lain teu aya urang jauh nu bogoheun ngan da jodona ti dinya pantos ditiup di dieu begitu 4 bulan payan puhru ditiupkeun roh ku Allah payung tabu bi arba'in ditulis 4 hiji jodona neng jodona henteu teh lain urang jauh lain tah ti dinya aya pelempan urang jauh aya di dinya cek urang teh jauh-jauh teh jika urang Papua nah urang dieu teu aya nu karasep lain teu karasep teu parayu kitu tapi jami mah jadi Pak distantos ke dieu ini hebat sekali saya melihat hadis itu psikologinya tinggi kenapa jadi ulah salempang nu kahiji naon ajan nu kadua ajan tos aya nya di mana budak mau tadugi ka iraha sakapeung budak teh pabiheulaan urang sakapeung Bu
Budak kali teh mayunan urang geuningan indung bapana araya keneh budakna tos teu aya. Naon sabab teu dicatet di dieu. Kamari sim kuring ti Garut tepang sareng jami iswa 80 genep tahun. Ustad pun anak sadaya pun anak ngantulkeun nu 55. Mah aya keneh. Mun bisa mah heula we maot tesna hayang nyaksian. Mah teh hayang diurus ku budak maot tesna. Tapi nah budak nu mayunan. Tapi hebat Pak. Sim kuring ngobrol langsung. Jadi pun anak ngantulkeun asa teh kai jalan cenah. Bakating ku kolot. Asa gular goler mayit teh. Di mana dikuburkeun? Ditusna mah. Heuh atuh. Mah teh aya sedih. Teu aya Ustaz. Oh nya di Quran aya. Mun jami ardali umur nepikeun ka umurna panjang eta teh lamun dikantunkeun ku budakna moal karasa kaleuy calan. Mun ngarasa kaicalan mah di mana isu masih kena ki sok. Hari tos sepuh pisan mah. Teu ahli biasa we sabab naon? Sabab dirina ngarasa bakal nuturkeun budak da moal lila deui. Eta. Nya aya apa nya? Tuh kitu tinggal nya jalan di dieu keneh mata tekapeun budak ti payun. Kolotna ti pangker. Nya aya nu kolotna heula budakna encan. Kitu we hirupna. Mata kurang kudu siap. Ya. Tuh tinggal gubernur kapayunan ku urang kalina. Anu dipikanya ahna. Wayahna we da ceuk Allah nepi ka dinya. Da tos aya dina patuangan bojona bener. Tepi ka dinya umur budak teh anjeun teh. Wayahna we rek teu ditarima ge wayahna kudu ditarima. Nang ieu teh kudu diajar dalami Pak. Sabab naon? Sabab nu ngarasakeun mah anu bersangkutan. Modal aing dikandunkeun ku caroge ku urang di papatan, ibu cing sabar we. Ieu teh cobian ujian ti Allah, cing sabar. Cek anu dikandunkeun sabar. Mau ngarasakeun mane mancan naon salaki. Tuh kan gitu. Naon margi kan saur Nabi bahwa ternyata as-sabru inda sadmatil ula. Anu disebut sabar mah kudu kaalaman. Lamun teu kaalaman mah ukur ngabejaan batur mah karaos. Nya sok ibu ayeuna. Urang tiasa nyarios. Pas cing sabar nu ngarasakeun nama. Boa ting mau ngalik-lik acan. Ditanya ge boa ting mau ngajawab sabab naon? Kabayang atuh leungit budak anu dipika cinta. Tah kartos ayeuna. Teu mika di bot caroge ngantunkeun. Da teu enteng matak sim kuring Bu. Cing berat keneh dikantunkeun ku budak atau ku caroge? Cing kuring harus ka ibu-ibu heula. Kalau bapak mau ngolah ka ditanya. Ya bapak geus aya jawabanana. Bu, abot keneh dikantunkeun ku budak atau nabi ku caroge? Lah? Ustaz abdi mah kumurang kali mah 2 tahun teu ica. Kabayang keneh we sina budak. Tuh aya nu kitu. Tapi aya deui ieu. Ari eta bot ari ku caroge. Ku caroge mas abdi teu bisa sih ge jo ica. Keur barudak salaki abdi. Kata mah maot beuki plong geus kana hate. Begitu. Aya nu kitu, aya deui anu abdi mah ku usad ku pun anak mah biasa cenah. Tapi ku caroge cenah abdi. Tah eta teh tergantung nyaahna jeung bong non abu nya cintana pisan ka mana eta Pak. Kenapa? Karena kan kata Rasulullah, semakin Anda mencintai semakin berat dia meninggalkan Anda. Sigana ieu mah ka budakna pisan Bu cinta total. Ka salakina biasa-biasa. Mata begitu salakina maot teh. Alhamdulillah tilu sasi kitu. Tos teh katingali sagalana. Malah ku abdi didurukan bajuna di dua. Tuh tugikeun ka kitu. Tah enak ka bapak Pak, abot keneh ku umurang kali ka ku bojo. Jauh-jauhan lagi ku budak Ustaz. Ada ku bojo? Ada. Lain milarian deui, ibu teu kudu milarian, datang sorangan. Ada nya tos duda mah da sumping nyalira. Ibu tinggal punten. Engke bakal kajadian di akhirat. Jalma dia sukeun ka surga ditanya, "Bu, Pak, nya ieu. Bu, mana saroge abdisna ya Allah?" Teu aya di surga. Cek kalau teh di neraka salaki anjeun. Nah, asna di neraka keneh kan bongana anjeun soleh sorangan atuh. Tuh salaki anjeun gak kerlepat. Tapi ku kaula dibere waktu
rek ngadoakeun salaki anjeun jadi sapa sok. Akhirnya si istri ngadoa, ya Allah jahit salaki abdi ti neraka, dijahit ku Allah lak ka surga teh tina jasa doa kok bojona di surga. Palikeun aya carogena di surga milarian, ya Allah kamana pun bojo terus kekelepan kene di neraka teu acan asup ka surga dabongan doraka anjeun sore sorangan ku kaula dibere waktu anjeun rek ngajahit moal salaki pamajikan anjeun keur kekelepan di neraka cek salakina wios atusna antang we dikitu da abi teh keur di dunya geus sok paseha saterusna manyaina di surga udah kan ari bapak nana dilali cikiru teh punya ari urang geus dijahit geus ari salaki henteu tah eta keun weos da ngaranna ge lalaki atuh Bu ari istri mah ngage rasa ipamaget mah ngage logika manya tuh abdi kedah rudet deui mangga wios di dinya godog-godog duit kareng cek itu tah eta ibu jadi sakapun urang teh sok kitu kabawa ka akhirat eta teh tah wangsul deui jadi nu kadua naon ajalna nu katilu rezekina tuh tos aya eta ge mata tong dipikiran anu kaopat naon syakiyun wa saidun engke dina riwayat Bukhari diterangkeun nepikeun ka surga jeung nerakana tos ditetepkeun dina patuangan ibu ramana ngan engke aya jami pi surga jadi ka neraka aya jami pi neraka jadi ka surga itu dalam proses dari dia lakukan ketika dia di dunia beramal seperti apa nomor 3 eta jadi neng anu tos diisrenan tadi eta teh tos aya dina catatan patuangan ibu hidup mata cinya ka ibu Rama sabab dituntukeun jodoh anjeun ge jeung aja anjeun teh dina patuangan ibu Rama ibuna tos dicatatkeun di dieu kartos aya namanya nomor 4 tuh beres ngomong itu wara tuh dah iman nomor 4 apa wa matadri dan orang tidak ada tahu mada taksibu godan apa yang akan dilakukan dirinya besok tidak tahu ada apa-apa anu ini maka merencana unggul duka jadi jengteun urang ngarencanakeun sakitu sakapun Pak tong boro-boro urang rek midamel naon rek rencana ka mana baju wae teh apa nu mana rek dipake sakitu ini aya pangaosan teh ngacuk anu bulau geus digantungkeun bajuna teh begitu hudang teh sare pokok nu balau teh katingali pake teh eta keneh we naon sabar da teu aya. Kenapa? Jangankan diri kita, ternyata manusia Pak memakai bajunya saja sudah dia tidak tahu apa yang akan dipakai hari besok. Kan kayu ku ibu karaosnya Pak, urang ngajajar acuk dina eta. Teh apa isur make nu mana? Nya, artinya manusia sudah seperti itu. Pakaian dirinya saja lupa. Makanya di antara Allah mencabut akal sehat manusia, Allah lepaskan pakaian dalam dirinya. Tah eta disebut. Mata ibu, bapak ulah waka tarik teuing mikiran isu lamun Allah masihan ka urang sesuai kemampuan sok anu dina awak teh heula ayeuna tong tarik teuing hoyong teu artos 2 triliun lan hoyong siap ibu milanganana pasol pasikeun balot jebret dah 2 triliun haben we kieu sabab naon da dina Qur'an ge aya jalma malamun dibere wa jama malam wa addada jalmi mah kitu hapeun we dibeulahna lalawara bari pada can kajajankeun atuh dibilang deui dina lemari mudah lebaran geunya mun loba duit kan teu dibilangan we terus bari can dijajankeun tah eta malam wa addada da eta urang disakabeun kitu tempo deui dina lemari teh bilangan deui tutup deui isuk teh lelempangan deui bilang deui da jami mah kitu atuh Pak nya bari teu loba duit lagi komo lamun loba kayak sakitu geura ibu tapi haban we dibilang karena apa karena di antara manusia yang kita tidak tahu adalah apa nah teori-teori yang tadi nomor 4 di antaranya adalah apa ibu bapak ulah waka mikiran naon anu keur isuk bari can kacumponan ku urang jalan we usad atuh geuning kengeng teh urang aya harapan kengeng
Mata lamun kulem nangge beker disadakeun satengah opat disada ngarah hudang satengah opat ting teng jol gugah we. Geuningan gugah Pak sabab naon? Ada harapan. Berharap boleh tapi selalu menangguhkan jangan. Berharap boleh tapi tong tararik teh. Nya 2 triliun beres ku Allah jebret dibikeun ibu 2 bulan milangan duit anu 2 triliun mau oke. Nya tuh udah capek haben padi euna ge beak atuh dah haben hirup gitu. Tadi Bapak tah Ibu sesuaikan dengan wadah. Air yang diminum akan sesuai dengan wadah yang ada di dalam gelas itu. Terakhir wa mata di nafsun bi ayyi ardin tamu. Di tanah mana eta jalan bakal pupus eta ge rahasia Allah. Nah buat kudu gitu atuh Pak jauh-jauh teh nya. Iya, apa eta gitu apa lah tuh. Tinggal kusi budi perhatikan. Aya tukang lotek. Ngarenosna teu make baju payu. Nya, ngarenosna teu make baju. Payu eta. Siapa itu? Lah? Kekala ka harti ya. Payu tukang lotek, bari ngarenosna teu make baju ger. Di mana Ustaz? Aya mah di beja-beja. Tuh tinggal. Berarti ibu jam sakapeut teu ka tepi. Nah, bet kudu pupus idinya. Kamari aya jamaah urang nantunkeun di Arab, di Jeddah, nembe pupus. Nah, kedah di ditu pan wa matadri nafsun bi ayyi ardi tab. Jadi jalan teh hiji aya nu dipiheulaan ku jodoh, 2 aya nu dipiheulaan ku ajal. Nya, 2 we eta mah pabrik-brik. Mata punten lamun aya raina rek nikah mayunan rakana ridoan. Sababna bisi engke ngalawan Allah. Bisi ngalawan Allah. Neng, tong mayunan rakanya nang pamali. Bisi engke hese rezeki entong. Akhirnya si budak teh nurut teu kawin. Tadi dan saya pidodo. Tuntun ngadaguan lanceukna can kawin adina henteu. Tuntuna teh duanana teh teu kawin. Tapi lamun itu gabruk gitu. Teh kenging abdi nikah mangaju ku teh diikhlaskeun teu nanaon sugan atuh digampilkeun teteh ge jodohna. Ikhlas ge jang sim kuring yakin ge murudu tah rezeki. Oh teh mana? Kehula. Ngerakeun teteh kepada ngomongkeun salahun. Nah, ucapkan kabilat gua teh begini. Akhirnya apa yang terjadi? Itu akan merusak tatanan kehidupan. Teh, kayaknya teh abdi maot di payung. Mana maot rusak? Tinggal udah teh nyambung atuh teh. Ari maot meunang teh heula ari jodoh teh meunang. Kenapa? Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Sobi, taneuh mana nu ku urang diinjek hiji waktu taneuh eta teh bakal jadi kuburan urang. Dan kita tidak tahu umur sabaraha budak bakal nantun teu apa. Maka dugikeun ka ayeuna ibu bapak tong mikiran di mana dikubur entong. Sabab naon? Tong boro-boro urang dikuburan di mana? Maotna wae teh apa sakitu. Berapa persen kuburan di ayeuna? Aya 50 juta ya. Aya 100 juta. Geutuk maotna teh dina pesawat. Teu ka kubur. Ayeuna dipake batur. Hebat ya Abu Daud, Imam apa Nabi Daud ngadoa ka Allah, ya Allah, Allahumma inni a'udzubika min mali ma yakun syaba'an li ghairi ba'da mauti. Nabi Daud, ya Allah, abdi berlindung kepadamu dari harta yang aku atau harta ini dimakan oleh orang lain setelah aku tidak ada. Wa hisabuhu li fi qabri. Ari abdi nanti di akhirat anu bertanggung jawab dengan ibu bapak gaduh naon wae ku batur bu hartana teh di dahar ari urang ke ditanya di akhirat abdi mah teu tuang cenah eta ya Allah. Nah ya abdi ditanya di akhirat nah tuluy dibeakeun atuh nya urang mah sakapeung sakitu kumpul jebret ari pek teh
urang teh mah urang teh tinggal ku Allah dikunut dianggo ku batur di akhirat di jero kubur ditaros ku Allah di mana cenah harta anjeun dikamanakeun tuh jadi kitu maka manfaatkeun di dieu hirupna naon cing nikmat di dieu sabab naon urang teu apa di tanah mana urang bakal dikunut ku Allah. Jadi dua Pak jodoh jeung ajal pageula aya anu jodoh heula ajal anu nuturkeun aya nu ajal heula jodoh anu nuturkeun pasti lamun ajal heula mah jodoh moal sakitu ya rek kawin di mana geus mah ya tapi lamun jodoh heula pasti ajal bakal nuturkeun tah ustad ngahaja ngadugikeun ieu materi keun sanes kamu panganten hungkul nu pokok mah kamu urang kumaha ustad kesimpulanna wallahu khabirun bima ta'malun dan Allah itu maha mengetahui apa yang kalian lakukan. Khabir beda jeung alim. Ari khabir mah nu can kapikir ku urang ge Allah mah tos umumna. Mata kieu macing tenang. Nya entong ngagugulung karudet. Salaki rudet. Leupaskeun. Salakina anu salakina rudetna. Bojo rudet leupaskeun karudet. Sabab naon? Umur urang teu panjang sabab lamun urang terus ngagugulung masalah umur urang teu panjang sakit maka kieu mah begitu illa man atallaha biqalbin salim kecuali bagi orang yang dia menghadap Allah dengan hati yang lapang sakitunya tos sekaplah tos jam 1:30 dia ngulang nya ngulang 1/2 jam naos saja mangga hatur nuhun Soebul Maqasid mudah-mudahan kagentos sami rezekina murang-kali najanten barokah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair insyaallah kita pandi di tempat sanes ibu bapak cing garde miliknya cing paranjang yuswa husnul khotimah murang-kali cing saleh salehah tak sekape sakitu hatur nuhun tos teu katingali teh jamaah terus ada poin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.